Talaga endah romantis rang pahejang. Oh, sae, sae. Maksana saya naon? Anda bawa apa itu? Anda tidak perlu tahu, Marisol. Ah. Tolong Anda sekali sehari saja. Jangan godin dong, insaf lah. Anda itu jangan suuzon, itu sangat berdosa sekali, Marisol. Suujon, suujon gimana? Jelas-jelas aku melihat dengan mata tengkurakku sendiri Anda membawa apa itu? Anda membawa sanggup kejo padang ya? Bukanlah, ada sesuatu yang harus aku bawa dan Anda tidak perlu tahu. Tak usah tahu lah. Aduh, Ferguson tolonglah. Tolong apa? Ya satu hari mah jangan godin terus lah. Urang teh Siapa? kudu bisa, urang teh kudu bisa nyontoh lah ke anak-anak urang teh. Saha anu godin? Eta mau naon eta? Keresek. Eusian sesuatu. Ya Tolong godin, dong. Kaditu, kaditu, kaditu. Teu bisa. Tolong dong, itu punya saya, itu barang saya. Godin pasti godin dewa ya, ujung-ujungnya pasti godin. Tadi- Urang poe ayeuna puasa ya. Sarua wae aing oge. Bohong ya, buktina ya mau sangu bungkus. Bikin mah. Moal. Padahal itu. Anjing. Kunyuk. Godin lagi, Bos. Lumayan. Anjing. Si kunyuk da lain hakaneun ieu mah da. Goblok da sampah. Ya anjing. Anjing.